tetapi ada dinasi nomor pelatih di mata akrama dan jelmat kulihin kebesar adenas ma'al Qur'ani sabata tetap di soya muslim soya muslim rahimahullah rahimahullah anu antamim ada ruyi kolang ada utami dina nabi asalam kolang ada nabi adinu ari agama eka nasihatu nasihat kuna ngucap abdi iman bisaha kolang ada rasul ilahi fi Allah wali kita dihijin karena kita Allah wali rasul dihijin karena utusan Allah wali a'immatil muslimin bungka imam imam muslimin wa a'immatihim din ka'umumah muslim. Kala ulama rahimahullah an nasihatu ari nasihat di kitabillah karena kitab Allah kaya ari nasihat kal imanu iman ya no sayna kitabullah teh eta kalamullah ta'ala dawan Allah ta'ala wa tanjiru jin penurunan Allah layus bihun kenyaruan karena ya kalam nam sayna kitabullah min kalami walti tinan dawan malu layak biru hingga mampu alam misli karena pangkal nakalam Allah salhol kumalu biasarihin kalawan hati-hati nakol sumata dimu ngagung kenana ya kalam Allah watila wat sumata dimi tulis ngagung ken kalam Allah watila wati sarun maca nakalam Allah hak watila wati kalawan hak macana kalam watah siniha tinggal uskena na tilawah wangkusu jembusu indah di mana lupa tilawah wali komati rupi nadikin ruhuk na kalam Allah di tilawah di mana lupa nanti kena wadabu jentata krama anggutina kalam Allah buka wilil mukhrifina karena na wilna nungarubah kami wa ta'aru di taugina sarang na debatna nuracut kami wa tasdiki jenga benerkan lima karena perkara ihin wainna kalam Allah walau kupi jen wakob maha kami serta pirang-pirang walau kupi jen ngetepan akan ngepinam wukup teh wukup tetap maha kami serta pirang-pirang hukum Allah betapa humi urungi maham ilmu ilmu na kalam Allah wangsali jen pangkana itu kalam wal itibar jeung ngalap pitutur bima wahidihi kana pituturna kalamullah. Wa tafakkuri jeung tafakkur di ajaibihi dina katakjuban kalamullah. Amali ngamalkeun bimah kami kana hukumna kalamullah. Wa taslimi jeung pasrah lil mutasyabihi kana ayat mutasabahna kalamullah. Bal bahsu bahas an umumihi tina kaumuman kalam Allah khususi kaususan kalam Allah wa nasi munganasana kalam Allah wa nansuri jimuninasana kalam Allah wa nasri ulumi nyebarkan ilmu-ilmu kalam Allah wa duai dina duai ilai kata kala kalam Allah najak ilai kana kalam Allah ilama jin anak perkara datangnya yang dikatakan Nabi Muhammad min nasihat hukina nasihatnya kalam Allah paslun narieta ini pasal ajma'ah sepakat kalau muslimun para ulama kalau wujud ditani min Al-Quran al-Hadis karena wajib ngagungkan Quran yang mulia ala utlak kalawan mutlak watan dina bersihkan anak Quran wasiat nanti ngaraksana Quran
Wajmau sepakat muslim ala anaman cena jama jahat anu nampi menimbul tina Quran harapan kana sahuruk nima tina perkara kujenian uli sepakati non alai ima awal sada atau nambahan man harapan kana sahuruk lam yakron kema cabi kana harapan saat ini si jelma wari jelma eta alimunya hobi dalika kana iya sada awal iman takafirun kafir. Kalau ada usaha Imam Al-Hafid Abu Fadi Al-Qadi ya, Rahimahullah. Ilam kanya kenku anjin anaman sana jen. Istahupan mengenteng ke iman di Al-Quran kana Al-Quran. Kau masyarakat ya tak kana masyarakat. Kau bisyain ya tak kana hiji perkara minhu tina Al-Quran. Aw sabahuma tanyarekan iman kana Al-Quran di masyarakat. Kau jahada akan nampi kuman harapan karena huruf menurutin Al-Quran. Agaba karena bohong kan iman disayin karena itu perkara. Dimati na perkara. Suryan udah jelaskan non dimati na Al-Quran menurutin kena hukum. Akhobari na kahobar. Pas bata karena tepkin iman makana perkara nafahu. Nungan napikin Quran karena iman. Kau nap ya ma tangan napikan perkara asbatal menetapkan Quran kana ma. Kuali jelma eta alimunya hau bidalika kana itu ma. Kau saka tambang manggil ma pisahin aja perkara mindalika tina Quran. Bahwa riman eta kafirin kafir. Ijma'il muslimin kalawan sepakat seluruh para ulama. Kadalika etanya kitu di kafir. In jahada lamun nampik man at-taurat akana toret wal injil. Au kutuballahi ta'ala atakana kitab-kitab Allah al-munazalah yang diturunkan. Au kafaru ataku kurman biha kana iya toret injil. Au sabaha atanya rekan man ha kana toret injil. Au istahopa tangen tengken man biha kana toret injil. Bawari iman yata kafirun kafir. Kola Imam Al-Hafidh pada ajmanya tersepakat sal muslimun para ulama. Lain Al-Quran sana Quran al-matlu anu dibaca dijamil aktor hina sakabeh pada jahan al-maktub nu ditulis bil masab dina masab alladhi anu biayi dina semuain nalumin dengan muslimin lima tina perkara jamaun mengumpulkan kanama non al-baktani buku min awali alhamdulillahi rabbil alamin ila akhiri kulang di bawah dinas. Kita kalamullah, kalam Allah. Wa wahyu, wahyu Allah al-munazzal diturunkan. Ala nabi kan nabi Allah Muhammadin SAW. Wa anna jamiana sanya sakabe perkara. Inu ayadina iya masab. Kita hak pun hak. Wa anna man sana jelma nakosan umurangan iman ikutina masab. Harapan kana sahur kosidan baringa maksud. Bidalika karena ia naksud. Obadalwa karena gentikan man. Karena ia huruf biharpin akor huruf musajan. Maka nau dina tempat na ia harfan. Au zada tanambahan man. Bina masab marharpan karena sahuruf. Mimma tina perkara. Lam yastamil nutunga wongku alikan aman non al masab masab. Alladhi anu wako'a tumi balikan aladhi non alizma sepakat. Wa ajma'a alai anna laisa bi Qur'anin wa ajma'a sepakat. Wa ujmi'a disepakati alahi kana iya ma naun anna usana ma ita laisa li ma ita bi Qur'anin Qur'an. Amin dan marina haja bi kulihada bikin sakabehna iya. Koso zada bahu ari iman ita kafirun kafir. Wala ngada usaha Abu Usman bil haddad. Jami uman. Yan tahil tauhid jami uman ari sakabeh jelma yan tahilu nu narima ngudar man at tauhid kana koek eta muttafiquna sepakat kabeh hay yan tahiluna yan tahala yan tahilu jami uman ari sakabeh na jelma yan tahilu anu
narima kaut nudarman atau hina eta mutafikuna sepakat ala anal juhda sana nam ikhtiar pintan dihirup minal Qur'an minal Qur'an eta kukun tapi tapakon eta sepakat sapu kau Baghdad patih-patih orang Baghdad alas tita batibni sanbud karena nikah kobat na ibnu sanbud al mukri ahadi ahada imatil mukriina salah seina imam ahli kiroat al mutasabirina anu ngamimitian kabe dia karena iya aimah marni mujahid dikiroati serta baca bin mujahid wa ikrohi saran macana ibnu mujahid bisyawadi karena kiroat sad minal hurufi tina pirang-pirang huruf lima tina perkara laisan ulain ima etakul masak nah masak wa kodu nekad tenu kabeali karena ema dirujui karena kembali anu tina masak wa taubati jeng tobat min hutina iuma wa katabu nulis tenu kabe tina mas sijilan karena buku ashadu nyaksikan abdi tina sijil ala nafsi karena dirinya iuma ala nafsihi karena diri na'ya Ibnul Mujahid kata Nabi Ibu Sambut kata dia di majlisil wazir dina tempat napati Abi Ali bin Makwah sana tak salah sinna tahun katilu wa isrina jin 20 batalah samingatin jin 200 wabta masihan fatwa sahabu Muhammad bin Abu Bakar iman di jelma kolan mengucapkan di sobiin kai hibudak lana mugi ngalaknat sawa Allah alima katan ngawuruk anjing wama jin kana perkara Allah makan ngawuruk anjing alim anjing pokola ngambil wabu Muhammad arutu ngamaksud abi su'al adab kana goreng na tata krama walam aroda tin walam urid tin ngamaksud abi Al-Quran na kana Quran pokola ngadawuh abu Muhammad yu'adabu kudu dibelajar tata krama saal koilun mengucap. Kola ngadawuh. Di Abu Muhammad. Wa amaman anapun ari jelma. La'ana nungalanak man al-masab kana masab. Painu senaman eta yuktalu kudu dibunuh man. Haza ari iya. Eta hiru kalaman kodil iya turi mohonbo. Paslu nari eta yukasal wa yahrumu haram. Naun tafsiru nafsiran Al-Quran. Itu ilmin kalawan itu pakai ilmu itu pakai ilmu wal kalam jeng nyarita pimaani dinama anak Quran diman bikin jelma laisan ulain iman etan min ahliha dina ahli namaani wal hadis ada pirang-pirang hadis bidalika dina yarumu etan kasirotun mubak wal izma rin izma etan mun akidun nabundal alai kana iya zalik wa ma tafsiru ana pona kitab nafsiran Quran lil ulama kapirang-pirang ulama eta paja ijun alus hasanun menang paja ijun menang hasanun alus wal izmari izma eta mun akidun na bundel alai kana jais aman sahabai jelma kana nubukti maneta ahlan ahli li tafsir jami'an ngumpulkan lil adawat kana pirang-pirang parabot Allah fi anu Yuropo dikanyokin biaku adawat non manau mana Quran. Kulaba ngalindi ala doni kana sangkaman non al muradu nuri maksud. Pasarohu tului nafsiran man kana Quran. Ingkana lamun bukti man etamima tina perkara yuropo nuri panggian man bil istiad kalawan istiad. Kalmaan seperti pirang-pirang makna. Walah kamil hak iya jeung pirang-pirang hukum hakki wal jaliyah pertelak wal umumi umum wal usus-usus wal i'rob jeung i'rob wa gore dalikan i'rob wa ingkana lamun bukti man etamima tina perkara ya yudiku anu pemanggihan mambil istiad ku istiad al umuri seperti pirang-pirang perkara alatian warikwai perjalan latu etanak lunuk i'rob wa tafsirul alfadil lugawiyah ari nafsiran pirang-pirang lapan lugawi eta pala yajid keunang
lahu kaya man non al kalam nyerita bina Quran ila bina klin soin kajaba nukil nusoe min jiatil mu tami dina tina perjalanan tatakenan kabeh min ahli tina ahli Quran wa amman anak pola jelma kana nubukti man eta lesan teman eta min ahli tina akhirna nakluk dikoni karena kabuktian man eta guru jamin pengumpulkan li ada wati karena ada watna nakluk paromun mengharam malik aman non tafsir tafsir lakin lau tapi wenang kaman non ayun kila nukil man at tafsir karena tafsir anil muktamidina tin muktamad kabeh min ahli ti ahli tafsir sumal mufasiruna tuluy ari nu nafsiran bi ra'yihim kalawan pendapat kalawan otak nama pasirun minggori dalilin solihin kalawan pemake dalil soe tak samun pirang-pirang bagian minum etati sapali mupasirun man ari jelma yatajun mikabutuh man di ayihi kana ayat Quran alat tasihi madabi kana nasehkan kana nyahekan madhab naman watakwiyati khotirihi jenuatkan kerantak naman manau serta sanaman itala yang libu tinggalin di ala doni kena sangka naman anadalika sanya tasih etahu hari dalik etal muradu nuri maksud bil ayat ku ayat bayi nama yak sidu tenang maksud man ala aduhuro kena ngadohirkan ala hausmi ngelekin musuh naman peminum etati sepalina mupasirin manari jelma yak sidu nuna maksud man doa karena ngajak ilah khairin karena kehalusan. Kaya tajum ika butuman di ayatin karena ayat. Min beri ayat haro kalantin adohir kenman. Lahu karena itu doa. Dilalatan karena dilalah. Lima karena perkara kolon mengucap kenman karena irma. Peminu capali mempasirin man dari jelma. Dipasiru menafsiran man. Al-fadau karena pirang-pirang lapan Quran. Al-ghoribah nu asing. Min gori ukupin kalan tenunggu alamaan ya kana maknana al fadil goriwa inda ahliya di ahlina al fadil goriwa bayari al fadil goriwa eta mimah perkara satu hodun itu dicokot ya al fadil goriwa illa bisimai kajabat penguping min alil arobiyah di ahli Arab wa ahli tafsir jeng ahli tafsir kabayani makna lab dapi seperti mertelakan makna lapad wa irobiha jenna iroban lapdoh. Pama jen perkara piha dina irlapdoh minal harfi tina ngaduan. Wali isor ngaringkes wal idmar nyimpen. Wal hakikat jen hakikat wal majaz jen majaz wal umum jen lapad umum wal usus lapad usus wa takdim nahilakin wa tahil mandirikin wal ismali lapar musmal wal bayani lapar bayan. Goyaro ngarobah man lima tina perkara warima etahila pudohir nilayaan dohir. Walayakti tecukup hidalika. Bina iya goyaro non maripatu larobia nganyaukin bahasa Arab wahda pariwungkul larobia. Bala Buddha balik tamisti maha serta robia min marifatima tina nganyaukin perkara. Kalau mengandalkan kanama sarut tafsir, ia dina Arabiah. Kodia kununanya tabukti para ulama, eta mujmi'ina sepakat, alatar kidohir kana meninggalkan dohir. Alala iradatil khusus atau kana maksud khusus, awi idmar atau nyimpen, wabari dalik kajian liang idmar. Lima tina perkara huarima eta ilap kudohir nulayan jen dohir. Pertama seperti perkara idakana di mana bukti non alap dulapan, kita mustarikan ngarejin dengan prima anina pirang-pirang makna. Paulima dikanyaukan prima odin naiki tempat non anal murad sanu maksud eta hadul mahani salah sedi pirang-pirang makna. Suma pasaro tuluy nafsiran man ulama kana sakabeh perkara jaa nu datang. Jaa nu datang man di kana man. Padahal ieu kulo sakabeh ada eta tafsirun nafsiran bi rohi ku otak. Bahwa ritafsiru biroi etaro mengharam Allah Allah. Pasulun riyata iji pasol, wayarumu haram non almiro debat bil Quran na Quran wal jadal papaduan pina Quran digori hakim kalan gari hak. Memindalika etatina sapali na miro.
ayyul hirai ngadohirkeun jelma lau kana Quran dilalatal ayat kana dilala ayat ala syai'in kana hiji perkara yukhalifu anu nyulayan yese yukhalifu anu nyulayan yese madhabau kana madhabna man waya tamilu ihtimal yese ihtimalan do'ipan kalam ihtimal lemah muwafaqota madhabihi bari metukan kana madhabna man aya miluan nyalurkeun ieu man kana itu dilalah ala madhabi kana madhabna man wayuna diru ngadebat man ala dalika kana ieu Quran madhuriya serta dohirna dilalah bila pima dina nyulayan perkara yakulu mengucap man wa mamana napana ijelna la yadharu nutu dohir laukaman wa dalika dilalah wariman utama dulun di uduran. Soalnya tak soal yang Rasulillah dan manusia Rasul ke Rasul al-mirau ari miro debat bil Quran na Quran eta kufrun kufur. Kola hotobi al-murad bil miro eta sakumang mang miro temang mang. Bila diucapkan al-jadal al-jadal eta al-musakaku anu dimamang ke nanti al. Bila diucapkan wari jadal eta jadalu maduan ala di anu ya palu mijawe kana risalul awa ahli hawa di ayatil qadri dina ayat-ayat qadri wa nawiha jin bangsa ayatul qadri paslun lo yang bagi penting liman kajal marodan nga maksud man asuala kana nanya antak bini ayatin tina ilana ayat ala ayatin kana ayat til masab omuna sabati hadil ayat tetap mantesan di ayat di hadal maudini tempat wanawi dalika jin bangsa namusna sabati hadil ayat aya pulang ucap man mal hikmah naon ari hikmahna ikada dina ieu taqdimil ayat alal ayat au munasabat di hadil ayat jadi ulah ditanyakeun naon sabab hikmah nu ditanyakeun kunaon ieu ayat ieu dileuleukeun hikmahna paslun ari eta hiji pasal yukro dimakruhkeun naon aya pulang ucap man nasaitu poho abdi ayatan kana ayat kan balyakulu balik kan ucap man an saya tuha au askot tuha mopohokin abdi kana ayat au askot tuha nagugurkin abdi kana ayat konsabatannya tetap isohen an abdillah bin masud kuala abdillah kuala rasulullah layakulu ulah ngucap sadukum salajan kabeh na saya tu poho abdi ayat takada wa kada balhuwa balik tahari iya ahad etanun sa'di pohokun diriwayatin bisoyan aidan bi sama panggoreng-gorengan perkara li ahadikum aya kula ngucapna saetu ayatan kaeta kaeta bal huwa nun sa balik tadi poho ke nabi la poho di abdi tapi abdi dihilapkeun wasabata tetep bisoyan aidan an Aisyah na nabiya samia nguping nabi rajulan ya roma carojul pakola ngadau nabi roi mau muka ngasih ka rojul sa Allah. Takod al-karani nyata. Ngingetan rojul ka abdi ayatan kana ayat. Untuk bukti abdi eta askot Tuhan. Kaguguran abdi kana itu ayat. Piriwayatin pisoi kuntu ansai Tuhan. Poho abdi kana ayat. Wa mama napon ari perkara rawangkan kana masa imu abdi Dawud an abdi Rahman as-Sulami at-Tabi'i al-Jalil. Anau sanyana Ibnu Abi Dawud eta kolang ada Ibnu Abu Dawud. Latakul ulang ucap anjen. Uskitot digugurkan non ayatu kada. Balkul balita ucapkan ku anjen. Akpal tu poho abdi. Bahwa ari iya kola eta hilapuma nyulaya anjen perkara. Sabatanu tetap ma pi hadis isohi. Wal itimah dari tata genan ala hadis kana hadis. Wawa ari itimah eta jawaju menang. Askotu jawaju askotu minangna lapad askotu wadamu karohati jeung teu nama alin teu nama kruh pihi dina ieu askotu eta ola leuwih utama paslun ari eta hiji pasal ya juju wenang naon ayu kola diucapkeun naon suratul baqarah surat al baqarah wa suratul al imran suratul nisa wa suratul maidah wa suratul an'am pakada eta nya kitu saperti suratul an'am Al-Baqi arisa sesana la karohata teu dimakruhkeun pidalika dina ayu kola.
Karihan ngewaun sabadul mutakodimin haga karena iya ayu kola. Kalau ngadau mutakodimin, yuk kalau diucapkan non asuratu surat alati anu. Yuk karu dicaritakan piadina lati non al-Baqarah. Wasuratu jin surat alati anu. Yuk karu dicaritakan piadina lati non alu Imran. Suratu jin surat alati anu. Yuk karu caritakan piadina surat non Anisa. Jadi kudu nanti itu cenah. Ulah surat al-Baqarah tapi hiji surat nu dicaritakeun nya riwayat Baqarah. Cek nu kahiji mah pek bae surat Al-Baqarah kan orang sebut surat Al-Baqarah nya. Kalau nyebut surat anu diriwayatkeun di dinya Nisa. Mun teu kabehna Nisa. Wa kadae tanya kitu di Al-Baqiyah di sasana. Mana nu bener atuh wasawabu ari nu bener eta al-awwal. Ayo kola surat Al-Baqarah, surat Al-Imran. Kod sabatanya tetapi sahihin an Rasulillah dalam kau dalam Rasul suratul Baqarah wa suratul Kahfi wa buhruhuma jin liang suratul Baqarah suratul Kahfi mimma tina perkara la yusan untuk bisa ditumma. Kadalika tanya kitu dari kauluhu an sahabati di sahabat radiyallahu ta'ala anhu. Kala ibu maksud hadhariye tamakomun ladi tempat anu unjila diturunkan alaika ladi dan suratul Baqarah. Wanhu katampi tibu masud di suihan korotu maca abdi ala rosilah surat an-nisa karena surat an-nisa. Wala hadis ada pirang-pirang hadis wakwal dan pirang-pirang ucapan wasalat bihada dina iya ya juju ayu kola eta aksaru loba min antu sorot inimang dihitung di hadis. Di surat itu kan surat lubatani ari dua lubat. Alhamju, hamjah, watarku tinggal hamjah. Watarku hari ninggal benamja eta absahu lebih pasehat. Bahwa hari iya tarku eta ladi anu jadakan dikenal ladi man Al-Quran. Pemiman tisa palina jelma zakarun nyereskan man Al-Quran Ibnu Kutaybah hari Ibnu Kutaybah. Igori bil hadis na gori bil hadis. Paslun wala yukrotu dimakrukun nama yukola ducapkan hadhi hari iya takiru atu Abi Umar. Au Nafi, au Hamzah, au Kasai, au Gwerhum atalian Abi Umar, Nabi Hamzah, Isai. Ada tari iya wala yukrawu eta wariana eta muhtar dipilih. Aladi anu alin teman kaladi. Amalus salaf ari pagaran ulama salaf wa kholak. Min gue inkarin dan inkar. Warwa ngerken Sayyidu Abi Dawud dan Ibrahim An-Nakhoi rahimahullah. Anau sanyana. Ibnu Abi Dawud eta kolam anu Ibnu Abu. Anu bukti ulama eta yukruna ngewa ulama. Ayukola yang diucapkan naon sana tukulan tahun anu wakiro atu pulan bacaan anu wasohi arinu sohemai tama perkara kodamu ngalikin nabi kanan paslun layum nau ladi cara misal kapiru kapir min semail Quran tina ngupingkan Quran itu ikala wa in ahadu minal musrikin istajaroka fa'ajirhu hatta yasma kalamallah wa in ahadun lamun hiji jelma minal musrikin istajaroka menta buburu ahad ka anjir Pak Ajir humuruhan anjen ahad. Hatta yasna sehingga ngupingkan ahad dalam Allah. Tapi wayum nangu kudu dicegah kapir min masil masab tina nyabak masab. Ngadengikin nulah nyabak nur caram. Wal yajiju nawenang non talimu ngawurukan kapir Al-Qur'ana. Kola ngada usaha sabuna. Ingkana lamun bukti kalakuan. Eta layur jatuh di Arab-Arab non Islam-Islam kapir. Lam yajiju temunang non talimu ngawurukan kapir. Tapi wa in rujia lamun di Arab-Arab non Islam Islam na kafir, tapi etana in rujia wajah dua wajah. Soma pangsoena wajah ni ya juju wenang ya taklimu roja islami karena ngarap-ngarap Islam na kafir. Tani cekal kadu eta laya juju wenang taklim kama seperti perkara. Laya juju wenang non bayu masab ngajual masab minum ka kafir. Tapi wa in rujia lamun di Arab-Arab non Islam Islam kafir, etama dohir. Wa amma idaru ainahu anapun di mana-mana ningali orang ke kafir, ya ta'alamu belajar kafir. Pahal yumna'u nah kudui caram kafir, ya tanah jawab wajani dua wajah. Pasulun ayat yang dipasal, italapa itilap salulama pi kitab atil Quran, na nulis na Quran, iina inina wadah. Yang tajimatan, nalanggong nulis Quran ina wadah. Sumayum salu tului dikumbah ya ina. Bayusko diinungkan ya. Makna almarido atau bayus kau diinuman sa almarido negeri.
Wala lasan memujahi dua buki laba walau saya remul laba asalah itu naon-naon dihi ku iya yus kolmari tapi wakaryau ngewaun karena yus kolmari sanahui wala kodi husen wal bagawi wal gerumal yang kodi husen bagawi minasadina walau kutiba lamun ditulis non Al-Quran ala halwa dina manisan wabariya lian halwa minal atimah dina daharin wala bahasa itu jadi bahaya biatia karena ngadaharna halwa wala kodi walau kutiba lamun ditulis Quran ala khosyatin kuriha khosyate kai khosbahnya kuriha mangka dimakruhkeun naon ihroqwa ngadurukna khosbah paslon madzhabuna ari madzhab kita naon sakalapan eta yukro dimakruhkeun naon naksul khiton ngalukisna tembok wasiap pakaian wal Quran jeung Quran wa bi asma'i jeung kupirang-pirang jenengan Allah taala. Kola atau laba sabi kita batil Quran kunulisna Quran di kiblatil masjid di arah kiblat masjid. Wama kita batul harus harus denunya huruf harus harus. Anapun ari nulisna pirang-pirang huruf minal Quran pakola malik laba sabi ku ya kita batul harus tidak karena di mana bukti kitab etapi kosmatin dinakai ojildin kulit wa korzin korzin mute alaihi muaya dinajildin kurus teh harus teh mute kola ngada usah badu asabina ida kutiba di mana ditulis il korzi dinamu tidak kata apa di mana lulus jama bil khurji Quranan karena Quran magori serta lian khurji palaisan tu ya kitab eta biharumin haram walakin il aula tapi utama mah eta tarku ninggal kenana ya kitab dikonehi karena kabuktian khurji eta yuh malu sok dibawa ya khurji pihalil hadas dina tingkah hadas wa idha kutiba di mana ditulis Quran yusonu diraksa ya Quran bima kalan perkara korang ukan nama saya Ibn Malik wa ima Allah wa bihadana tepan kana iya wa idha kutiba abta masyian patwa saya Syekh Abu Umar wa ibn Salah wa ima Allah ngasih ka Ibn Umar ibn Salah salah ta'ala pasal itu pasal pinapsi dinaniuk ma'al Quran sena Quran di rukiah karena ngobatan rukiahnya rukiah teh gak jampe baca Quran ditiup-tiup tiupkan karena cair. Rawa Ibn Abi Dawud an Abi Juhaifah as-Sahabi wasmu ingaran Abi Juhaifah ta Wahab bin Abdullah bila diucapkan nang guru dari kalian Wahab bin Abdullah penilasan bisri Ibn Ahli anum sanu kabe ta karyu ngewal nu kabe dalika kana napatu ma'al Quran di ruqyah nah ruqyah ini usum ada ruqyah ruqyah teh jampai jampai wal muhtar ikau nu dipilih mah anu sareng rukyah eta guru makruhin teh teu dimakruhkeun balua balik tari nafsu eta sunnatun mustahabatun sunat anu dibikarsep qad sabata an Aisyah anan nabi eta kana bukti nabi eta ida awa di mana nyangkere nabi la pirosi kana hamparan nabi kula latin jamaah sok ngumpul ke nabi kafai kana dampal tangan dua nabi sumana pasa tuluy niup nabi pi mana kafae pakora maca nabi pi mana kafae kul wallahu ahad wa kul huwallahu falak wa kul innas mana mesare baca kul hu baca al falak baca aud kul huwallahu binas tiupkeun kana dampal panangan sumayam saung ngusap nabi bihi ma ku kafae ma kana perkara istatuan mampu nabi min jasadi tina istatuan mampu ma min jasadi tina jasad nabi yam daung ngamita nabi bihi ma ku kafae ala rosi kana sirah nabi wa wajira rai nabi sakahon tangna eta disebut nanti mandi ayat. Kalau dijaga dengan musibah dunia musibah akhirat. Wa ma jin perkara akbalan nu harut ma min jasadi tina jasad nabi. Ya palu midamal nabi dalika kana ieu. Idza wa ila tawasi salah samarot ilu balik. Kana pinan kana naon? Napasa qiraat ihma. Rokan hadis al-Bukhari wa Muslim fi Sahihain wa Sahih Bukhari Muslim. Diriwayat timpi soyen ziyadatu nari panambah ala hadakan ayu. Tapi badia tanah sapalina ziyadah kolat ngeru sa isah.
Palamastaka samang-samang saudur nabi karena bukti nabi eta yang muruni marenta nabi ka abdi an apala karena midamel abdi dalika karena ieu qoro'a pihima bihi kaya nabi wa pribadiha dina sawarehna riwayat karena nabi eta yan kusun yuk nabi ala nafsi karena sare nabi di marodina tudun nabi ala di anu mata maut nabi pidina lagi marod bil muawadat karena surat muawadat. Kolat Aisyah palama takula samang saburat nabi kuntu bukti abdi etan patun yuk abdi alaihina kan nabi bihina karena muawadat. Wam saung usap abdi biadi nafsi karena tangan salira nabi li barokatiha karena barokahna ya muawadat. Ibadiannya saparengna hadis karena bukti nabi eta idastaka di mana udur nabi ya kalau macan nabi ala nafsi karena di nabi di muawadat wayan pusu niup nabi kola lulubot an nafsu eta napun latipun niup anu lalaunan tapi bila roikin tuh pakai ciduh sebab lalu pakai ciduh malah niup nam nyiduhan ada niup na ulah ayat ciduhan wallahu alam al babusan ini. Jadi saya santai disebut rukiah, no rukiah, jampai.